Ya wewe datang ke dokter bebeja hayang boga anak diperiksa ku dokter lalakina awewe na cek dokter imah mual boga anak mandul panasaran datang deui ka dokter nu lain periksa deui tetep hasil medisna menunjukkan mandul dari kedua belah pihak. Mendatang ka kula mah gampang. Pegatan sia kawin deui coba jeung nu sejen. Boting salaki sia letoy. Coba babari orang dokter lain non lain itu. Tapi jana mah datang deui ka dokter, cek dokter diputus tetap mandul. Geus tujuh dokter kabeh menyatakan mandul. Urut. Ka tukang urut, cek tukang urut ge ieu mah tanda-tanda boga anak. Geus sababaraha tukang urut datang leuh cenah ieu ku hayang jasa boga anak kabita, jasa di dunia tu bisa seserian jeung anak. Maot mun anak soleh bisa ngadoakeun beu indah amat ieu boga turunan teh anu datang ka Tuhan Syekh Abdul Qadir ah sakeuna ja geus masyhur jasa naon bae nu dipenta ku masyarakat sekitarna pasti jasa diijabah eueuh nu henteu diijabah. Sebab nyana mah hirupna ieu jang talang dada manusia sekitar nusua kabeh. Henteu mementingkeun diri. Boga korma hiji mun nyana lapar batur hayangin dibikin bae kajen nyana mah teu dahar. Kos urang persis. Percis jasa urang. Ya Allah. Etalah mementingkeun batur. Orang malai atau memang batur orang hula aja kira-kira batur nyaplek orang hentu yey itu nana-nana kos itu bener teh orang mau kos itu ngomong gitu teh kos itu bener hente datang ke Tuhan assalamualaikum waalaikumsalam ayo naon ya abdi rumah tangga geus belasan tahun risak dokter geus tujuh dokter menyatakan mandul moal boga anak diurut geus menyatakan mandul tapi abdi keukeuh hayang boga anak abdi mah pangdoakeun bae ku Tuhan ka Gusti hayang boga anak tungguan Tuhan Syekh langsung salat asup ka alam gaib dina salatna langsung hasilna nyana ngadoa ka Gusti hasil doana Abdul Qadir deuleuh di Lauhil Mahfud barang di deuleuh di Lauhil Mahfud tulisanana mandul mandul itu bukan nyana salat deui ka Gusti ngadoa deui ya Allah ya Rabbi abdi mah tidak mau tahu. Kita doa pohara aja sih. Abdi mah ieu moal bosen ja Gusti masana jan geus nuliskeun mandul ge maha kawasa nang nulis nulis Gusti atuh dirobah ku Gusti ya bisa. Tetep abdi mah hayang supaya eta pasangan dibere boga turunan ya Allah ya Rabb. Abdul Qadir tanggah ka langit tangga deuleuh di Lauhil Mahfud. Tulisanana tetep mandul. Salat deui nyana ngadoa Gusti, abdi mah deui hayang ge eta dua pasangan teh sepasang suami istri mudah-mudahan ku Gusti dibere turunan. Abdul Qadir. Coba-coba tanya ka malaikat bisa teu kadeuleuh ku maneh. Kalau hilmah pun tanya ka malaikat, malaikat bebeja Abdul Qadir. Ini sudah maksa-maksa dulu tuh di Lauhil Mahfuz tuh tulisannya mandul
ka opat kali ka lima kali, ya Allah ya Rabbi ya di mayang ningali kakawasaan Gusti, coba Gusti mapan maha kawasa pangrobakeun tatulisa. Teu kira-kira tengah doa. Masyaallah kagedep kali. Begitu kagedep kali geus Abdul Qadir ulah ngadoa deui atuh terus-terusan sia ngadoa ieu. Geus pejakeun ka eta wae. Dibere anak gitu. Tuh deuleuh di lahir mahfud barang di deuleuh 7 anak. Sebab sia bisi ngadoa deui cenah. 7 kali ngadoa, 7 kali dibere anak. Nan bejakeun sing hade kitunya kudu menghormati wali-wali Allah. Sebab wali Allah lah anu bisa maksa ka Gusti. Bejakeun. Berelah nyana taneuh dicokot di hareupeun imah dipuntel-puntel litik segede korek api. Tenden yeuh diliongtin, tenden diliongtinna nya, geus ieu syarat ulah dipiceun nya. Muhun tuan. Alhamdulillah, sakalang seuteu diberenya sabaraha-sabarana mah anakna ngan da balik we ka imah. Langsung balik ka imah nyana biasa sosonoan jeung salakina teu lila langsung ngira. Teu lila langsung karasa reuneuh 9 bulan borosot ngalahin. Bu, bunga na luar biasa dibawa ka tuan saya. Alhamdulillah tuan ye hasil doa tuan teh ye teh alhamdulillah tunggal segera urusnya kasep nyahalimpu bagus tak orok lalaki menang 40 poe reuneuh deui. Deh 9 bulan lahir deui dibawa deui ka tuan syekh angsongkeun deui orokna lalaki nyokasep luar biasa. Wah urus cek tuan syekh diurus meunang 40 poe reuneuh deui. Terus bae tamar reuneuh datang ka 7 bunga tetap jarak ke bunga. Alhamdulillah cak jana bu pahara jasa ngan nyana bariki bae ayo macana berarti lain doa tuan se ayo baki rumah mun hiji ma berarti doa ayo ma berarti cuman tertunda cak nyana lain doa koski ma berarti iyo ma tu tertunda bae ti Gusti. Berarti kamanjuran tuan syekh tetep encan terlihat. Sebab ulama anu kajadian sakeuna datang ka 7 mah berarti tertunda ieu mah ngan pas ka ditu pas memang bener-bener haju naon gitu neuk dibere. Geus bae ta liong tinte anu tadina dibanggakeun teh dipiceun ku nyana ka juru imah. Tah lain lain doa tuan syekh. Langsung ari teh kene leng nyana ieu pingsan. Begitu pingsan ngadenge suara jeritan, jeritan, jeritan horeng anakna kabeh sirahna kaluar getih pae kabeh. 7-7na maot. Langsung nyana hudang dihudangkeun ku salakina. Begitu hudang nyana nanya aya di mana ieu. Wah, beda ceuk salaki berarti aya nanya aya di mana mah ieu lenglengan ieu. Lengleng emang tas di mana? Segala tas di akhirat. Ambo jauh amat di lalakon. Tas di akhirat segala. Geus dibere nginum terus sadar. Begitu sadar eta anak 7 ngabaris jadi mayit kabeh. Nyana langsung benta, langsung molotot. Ieu saha? Deuk dibejaan ku salakina atuh nyanana ge karak cageur. Asa namun dibejaan pingsan beneran modar ieu mah ieu.
teu dibejaan atuh ja emang ieu geus aya diharep ka jajar kabeh 7-7. Cik salaki lihat tuh coba bae tingali tama mait saha barang didolos sirah getihan kabeh belah uluna. Ya ieu mah anak ceknya anak. Kok ieu cenah bisa ngadadak maot sakaligus? Haju kula ge pinsan pohara jasa cenah aya naon. Salakina langsung mama waliong tineng. Iji mati tuan sete iulah ditoler-toler coba ge coba pake heula pake. Pan urang boga anak teh sababna ieu coba-coba pake dipake deui kunya. Coba be jadi ka ditu ka tuan se be jadi be jadi ieu tas noler-noler ieu jimat teh bae nyana terus dibawa ka tuan se. Bebeja nyana bahwa di jero hate Malik teu percaya lantaran ieu anakna lain hiji mun kitu mah dua bepat mah tujuh berarti ieu seolah-olah lain dua tuan seh tah kungsi noler-noler tak ieu leleong tin dipiceun ieu dipakekeun deui ku salaki abdi mah hiji abdi hayang cageur kadua anak abdi atuh nu parareh supaya hirup deui ambo tuan seh pamenta ku pohara siapa tuan saya langsung sholat deh itu sholat asup deh ke alam gai munajat deh ke Gusti cek Gusti Abdul Qadir bejakin kaita awewe iya teh boga anak hasil doa sia kahiji kadua kawali-wali nu mana ge ulah sok api lain jeng ulah sok noler-noler sebab aing geus janji saha jelema anu ngenyerikeun ka wali aing teu percaya ka wali aing jelema eta ku aing diperanganana cara aing meranganana disiksana ku aing kaum-kaum nu teu percaya ka wali-wali aing bakal disiksa cara nyiksana ku siksa aing jagat mejakeun ketua kutuan Syekh Kanjeuna ka eta awewe langsung cerik cai mata unggal lengkah netes ka handap bari balik bari netes tobat ka Gusti Allah datang ka imah anakna keur dalahar etanya nangahaneng we kieu masyaallah kakarek dirinya nyana percaya karena keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Al yailah lipan pohara jasa ya Allah pernah gak kula gaya nu maksa maksudnya lain boga anak yang maksa yang nyandung itu bapak hari itu maksud gitu itu kudu maksa itu sih asal boga duitnya nyandung gak di itu bener nyandung beneran berarti doa aing diijabah. Ya Allah, ya Rabbi.